Tarbiyah Sunnah Channel. Lillah nyunnah merenah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umar bin Khattab nu dimuliakan ku Allah. Itu di kaum dangu radio Tarbiyah Sunnah Bandung, para pemirsa Persada TV sareng TV anu sanes. Alhamdulillah orang tepang deui kanggo neraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin. Kamari orang terus ngabahas ibadahna Nabi Daud dina mangrupi saum Nabi Daud, sadinten saum sadinten henteu. Terus saur Nabi alaihi salatu wassalam, la afdala min dzalik, teu aya saum anu langkung afdal tibatan saum Daud anu nembe. Maksana saum sunnah, pang afdalna saum sunnah nyata saum Daud, sadinten saum sadinten henteu. Ieu nuduhkeun lamun jalmi saum salalawasna satotrasna unggal dinten saum, maka eta sanes langkung sae tapi kena kularangan. Nabi alaihi salatu wassalam netelakeun la soma man somal abad, daya saum kanggo jalmi anu saum salalawasna unggal dinten teras saum sunnat. La soma daya saum kanggo jalmi anu kitu hartosna teu aya pahala. Ieu nuduhkeun yen kadar saum sunnah nu ku urang kadah dilakukeun teu kenging ngalangkungan ti kadar saum sunnah nu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eta tos dibahas ku urang dina dinten Ahad anu kapengker. Urang teraskeun deui hadis anu kamari ku urang dibahas katampi ti Abu Muhammad Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma, diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Eta taasan beres rada panjang nambe sakalimat. Ayeuna urang teraskeun. Wa fi riwayatin, dina riwayat anu sanes masih riwayat Bukhari sareng Muslim. Alam ukhbar annaka tasumud dahra wa taqra'ul Qur'ana kullal lailah. Faqultu bala ya Rasulullah walam urid bidzalika illa al-khaira. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam tos dugi ka kami ya beja yen anjeun saum dahar. Saum dahar teh saum sapapanjangna unggal dinten. Terus anjeun ge maca Quran tamat unggal wengi. Bayangkeun sawengi tamat ti Al-Fatihah dugi ka Anas sareng tengah-tengahna sanes Fatihah langsung ka Anas. Sadayana 30 juz. Jadi unggal dinten saum wengina tamat sa Quran. Nah laras eta beja teh. Fakultu abdi ngajawab saur Abdullah bin Amr bin As, bala ya Rasulullah, naras wahai Rasulullah, tinggal niatna. Walam urid bidzalika illal khaira, abdi teu mika hoyong nanaon ku amalan eta kajabi kasayan. Niatna sae, tapi kan aya ieu paribahasanya dalam bahasa Arab sanes Quran sanes hadis. Al-ghayah la tubarrirul wasilah. Tujuan teu ngahalalkeun sagala cara. Tujuan anu laras kadah dilakukan ku cara anu laras.
Upami tujuan laras cara naon maka awan kan aya jalminya nyarios matak nyinggung batur terus batur kasinggung teh ambek dan niat abdi mah sae tuh niatna sae nya aya nu kitu aya seueur niat abdi mah teu kitu anjeunna we baper jadi dulu nyalahkeun batur anu tersinggungna kitu nya. Terus sering dijelaskan pada melan awon mah teu ditinggal tina niat. Sanos niatna sae pada melan awon mah tetap dosa, tetap awon. Sanos niatna sae orang ngarampok. Niatna kau mengabangun masjid umpamana. Tetap eta mah kajahatan. Orang maling tapi kanggo nyumbang ke anak yatim tetep kejahatan. Saros niatna sae. Tah kitu deui dina perkara agama. Dina ngalaksanakeun agama niatna pasti sadena sae. Hayang pahala, hayang ridho Allah, tapi cara ngalaksanakeun agama ulah sembrono kedah nyontok ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'ya Abdullah bin Amr bin As walam urid bidzalika illa al khaira. Abdi teu aya niatna naon sawewengi maca Quran unggal dinten siangna saum naon niatna pasti sae. Bentuk perbuatanana sae saum sareng maca Quran sae. Tapi ditegur ku Nabi alaihi salatu wasallam tong kitu kamari ku urang terus disebutkan fala taf'al. Tong kitu tong ngalakukeun siga kitu ibadah teh. Sar Nabi alaihi salatu wasallam fasum sauma nabiyillahi Daud. Fa innahu kana abadan nas. Waqra'il Qur'ana fi kulli syahrin. Prak anjeun saum seperti saumna Nabi Daud. Nabi Daud teh jalmi disebut kana a'badan nas, jalmi anu paling hebat ibadahna ka Allah. Sareng baca Al-Qur'an sabulan sakali tamatna unggal dinten. Tamat sabulan sakali berarti sadinten sakumaha? Sajuz. Kan 30 juz sabulan 30 dinten tamatkan Quran sabulan sakali hartosna sadinten sajuz. Saur Abdullah bin Amr bin As qultu ya Nabi Allah inni utiqu afdala min dhalik. Wahai Rasulullah abdi tiasa langkung teu eta sabulan sakali tamat mah atuh citel teh naonnya enteng teuing gitulah. Saur Nabi alaihi salatu wasallam faqrahu fi kulli 20. Lamun kitu mah tamatkeun Quran setiap 20 dinten sakali. Lamun 20 dinten sakali sadintenna sakumaha? Sajuz setengah. 20 dinten tamat. Terus qultu abdi nyarios deui saur Abdullah bin Amr bin As ya Nabi Allah inni utiqu afdal min dzalik. Wahai Rasulullah abdi tiasa langkung teu eta. Maka Nabi natelakeun faqrahu fi kulli 20. Lamun kitu mah tamatkeun Quran 10 dinten sakali. Berarti sadintenna sakumaha? 3 juz. Terus kekeh eta teh ku agung-agungna sumangat nanya. Saur Abdullah bin Amr bin As ya Nabi Allah inni utiqu afdala min dzalik. Wahai Nabi Allah abdi tiasa langkung teu eta. Faqra fi kulli 7 wa la tazid ala dzalik. Lamun kitu mah prak tamatkeun Quran saminggu sakali. Ulah langkung teu eta. Saminggu sakali. Lamun saminggu sakali berarti sekitar sakumaha sadinten
4 juzan itu 4 juz. 4 juz kali 7 28 ya 4 juz langkung lah gitunya. 4 juz sadinten tah. Ulah langkung teh eta. Jadi dicarek dilarang ibadah kaleulewihi berlebih-lebihan ngalangkungan batas disyariatkeun. Naon sababna suur eta teh hikmahna kahiji ya teu ngabeungbeuratan. Namun ngabeungbeuratan diri engke hiji waktos nalika iman turun, kondisi fisik turun gitunya tiasa dikantunkeun total. Aduh haroream ya nuju teu raraos kieu kitu. Kaduana ya tiasa ngabeikeun kawajiban nu sanes. Ayeuna lamun umpamana unggal wengi baca Quran tamat aya hak anu diabaikan, hak istrina, hak pala putrana kitunya. Mungkin wae lamun sawengi henteu tamat enjingna jadi kasita waktosna ukur kanggo ibadah. Iraha waktuna tangga. Maksudna natangga teh bukan ngobrol saresna ngobrol nu teu pararuguh. Aya kewajiban interaksi sareng tatangga, dakwah, nulungan baturnya, teras milari nafkah, teras ngadidik murangkali merhatikeun istri eta kaabeikeun. Kumargi kitu Nabi SAW netelakeun wa inna liwaladika alaika haqqa. Saestuna anak-anak anjeun ngagaduhan hak kana diri anjeun. Perhatikeun anak anjeun. Wa li zaujika alaika haqqa. Istri anjeun oge ngagaduhan hak. Jadi lamun ibadahna siga kitu kabayang istrina diabaikeun, putrana diabaikeun, tatanggana oge diabaikeun, milari nafkah oge diabaikeun. Seueur kewajiban anu teu ditunuykeun. Tah saur Abdullah bin Amr bin As, fasyadadtu fasuddida alayya. Abdi kekeh we sakuat abdi. Ternyata abdi ngaraos berat. Ternyata teu mampu istiqomah ku ibadah nu siga kitu. Sabab kan jalmi makin lami makin sepuh. Kamu lamun terus ibadah teu aya gerak, mun bahasa orang aya mah teu aya olahraga. Teras barang tuangna ku sabab saum terus gitunya kirang asupan gizi, nutrisi, vitamin. Gampang kena penyakit, gampang leles, lemah gitu. Akhirnya berat ngalakukan ibadah anu sahebat tadi. Makanya Nabi SAW menetelakan innaka la tadri la'allaka yatulu bika umruk. Anjeun terang mungkin umur anjeun engke bakal panjang. Lamun panjang sepuh lemah mal mampu deui kitu. Fasirtu ila alladhi qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam falamma kabirtu waditu anni kuntu qabiltu rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka nalika abdi tos kolot tos rempo abdi kaduhung duh coba baheula nya abdi teh nampi saran ti Nabi SAW supados ulah ngabeungberatkan diri dina ngalakukeun ibadah. Dina riwayat anu sanes Nabi SAW natalakeun ahabbus siyami ila Allah taala siyamu Daud wa ahabbus shalah ila Allah taala salatu Daud wa kana yanamu nisfal lail wa yaqumu thuluthah wa yanamu sudusah wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman wa la yafirru illa idza laqa.
Saur Nabi SAW, saum anu pang dipikas cinta naku Allah Ta'ala, saum Daud. Salat anu paling dipikas cinta ku Allah, salat Daud, salat Nabi Daud. Orang tos terang kumaha saumnya Nabi Daud. Nyata sadinten saum sadinten heuleut sadinten. Kumaha salatna Nabi Daud? Kana yanamu nisfal lail, anjeuna kulam setengah wengi. Setengah wengi. Terus yaqumu thulutsahu, salat sepertiluna. Wa yanamu sudusahu, sepergenep sesana kulam deui. Jadi lamun umpamana isya ayeuna jam 7:30 gitunya. Ya 7:30. Terus kulam ditabuh 7:30 atau napi tabuh 8. Breg dugikeun ka tabuh 1. Tabuh 1 gugah terus salat dugikeun ka mungkin sekitar tabuh 3:30. Atau napi dugikeun ka tabuh 3, 2 jam lah gitunya. Teras sesana kulam deui dugikeun ka subuh. Subuh we gugah. Da ieu salatna Nabi Daud. Lamun umpamana wengi teh anggap we 12 jam. Wengi 12 jam. Di jam genep dugikeun ka jam genep. 12 jamnya. Jam genep maghrib dugikeun ka jam genep enjing-enjing. 12 jam. Setengah tina 12 jam sabaraha jam? Genep jam. Kulam genep jam. Sepertilu tina 12 jam sabaraha? 4 jam. Kulam genep jam, 4 jam sholat, terus sesana 2 jam deui kulam deui. Sepergenep tina 12 jam. Jadi 12 jam pas. 12 jam teh dibagi 3. Genep jam kanggo kulam, 4 jam kanggo sholat, 2 jam sesana kulam deui. Eta sholatna Nabi Daud. Tiasa teu ku urang diamalkeun? Teu tiasa. Sebab waktu salatna benten. Ayeuna lamun urang kulam ti jam genep dugikeun ka jam 12. Jam 12 gugah, ti jam 12 salat tahajud dikeun jam 4. Beres jam 4 kulam sampai jam genep. Atau sholat maghrib isya subuh kalangkungnya. Tiasa kurang diterapkan. Nah sababna sabab waktu sholat di zaman Nabi Daud benten sareng zaman Nabi Muhammad SAW. Tapi intina sami mung jamna anu benten. Jantan umpamana orang ayeuna isya beres jam 7:30, jam 8 kulam. Terus kulam dugikeun ka 5 jam jam 1. Jam 1 gugah terus salat dugikeun ka jam 3. Jam 3 bobo deui dugikeun ka azan subuh 4:30. Ulah kabablasan. Eta pangsaena salat wengi. Jadi ayah kulemna, ayah salatna, terus sampai subuh kulem deui. Eta pangsaena salat wengi nu dilakukeun ku Nabi Daud. Jadi Nabi SAW natalakeun ahabbus salati ila Allah Ta'ala salatu Daud kana yanamu bi nisfal lail wa yaqumu thulutsahu wa yanamu sudusahu wa kana yasumu yawman yuftiru yawman. Pang saya salat nu dipikas cinta naku Allah salat Nabi Daud. Anjeunna salat setengah malam,
teras anjeunna kuleum setengah malam, salat sapertilu malam, teras kuleum deui sapergenepna. Anjeunna saum sadinten, teras teu saumna sadinten, heuleut sadinten. Eta salat Nabiullah Daud sareng saumna nya. Tadi hadis katampi ti Abdullah bin Amr bin As diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim kalawan sanad anu sahih. Tina hadis ieu urang tiasa nyandak sababaraha faidah, sababaraha pelajaran. Pelajaran anu kahiji sami sareng nu kamari hirsus sahabati fi ibadati rabbih azza wa jalla. Hadis ieu ngajelaskeun agungna sumangat para sahabat dina ngalakukeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Dugikeun ka sawengi maca Quran, siangna saum, bayangkeun hebatna nya. Kahiji kitu. Pelajaran anu kadua oge sami sang nu kamari wujubut tabayyun fil ikhbar atau fil khabar. Hadis yang ngajelaskeun wajibna tabayyun. Tabayyun teh naon? Milari atau mastikeun leres henteu berita anu dugi ka urang. Sabab dina hadis ieu ditetelakeun Nabi naros heula ka Abdullah bin Amr bin As alam ukhbar annaka tasumud dahar wa taqra'ul Qur'an kull lailah. Aya beja ya ka kuring anjeun teh lamun saum saterusna unggal dinten, lamun maca Quran sawi leres teu tadi taros heula. Bisi beja eta teh bohong, hoax nya. Bilih beja eta teh teu leres, hanas disalahkeun ari pek teh teu leres. Jadi wajib tabayun. Tabayun teh mastikeun leres henteuna berita. Saluyu sareng parentah Allah dina Al-Qur'an surah Al-Hujurat ayat anu kagenep, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu. Hei jalma-jalma nu ariman, lamun aya beja teu jalma fasik, lamun aya jalma fasik datang ka anjeun mawa beja, selidiki heula. Pastikeun heula leresna beja eta. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ulah dugikeun anjeun nimpakeun karugian ka hiji kaum, kabatur kusabab kabodohan anjeun, terus anjeun ke bakal kaduhung. Kitu deui aya ancaman. Jadilah iku sabab ieu parentah tina Quran ulah percaya kana beja. Parentah. Lamun parentah ieu diabaikeun dosa. Berarti ngabaikeun parentah Allah. Wajib tabayun. Lamun teu tabayun teh dosa. Dikuatkan ku hiji hadis sahih riwayat Imam Muslim dina kitab Sahih Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam natalakan kafa bil mar'i ithman idza dhayya kullama sami'a. Kafa bil mar'i ithman idza haddatsa kullama sami'a. Hiji jalmi dianggap dosa lamun eta jalmi nyarioskeun naon anu kakuping ku manehanana. Aya beja kieu langsung disebarkeun, aya beja kieu langsung disebar. Lebat kana sepil keluar tina baham. Dosa eta teh salah. Boh beja eta teh ngeunaan urusan dunya. Urusan kejadian, peristiwa kitunya, berita-berita ngenaan urusan dunia, komo urusan agama. Contoh urusan agama teh umpamananya ya. Aya hadis kieu, urang teh asan terang leres teh hadis eta teh langsung dibejakeun ka batur. Padahal teh asan terang tos sahih.
Tasan tangtos eta teh ucapan Nabi alaihi salatu wasallam seueur paribasa dina bahasa Arab tapi dianggap hadis. Masyhur ieu teh contoh pernah nguping ungkapan al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga aya dina telapak kaki. Pernah nguping? Seueur nyebutin eta hadis, seueur pernah sanes hadis. Pernah nguping utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Pilari ilmu tingawitan dina buayan dugikeun ka lebat liang lahad. Pernah nguping? Eta sanes hadis. Peribahasa sanes isina sae. Utlubul ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu sanes ka negeri Sina. Pernah? Eta sanes hadis. Palsu hadisna. Terlepas nah eta eusina laras atanapi henteu sae atanapi henteu pokona mah ulah diaku ucapan Nabi. Dasarnya ucapan Nabi sanes eusina laras. Pernah nguping ungkapan netel anu netelakeun wabtagu sanes wabtagu naon teh anu i'malid dunya ka'annaka ta'ishu abada i'malid dunya ka'annaka ta'ishu abada wa'malil akhiratika ka'annaka tamutu qada. Beramalah kamu untuk duniamu seolah-olah kamu akan hidup selamanya. Beramalah kamu untuk akhiratmu seolah kamu akan mati besok. Pernah nguping itu? Ya sanes hadis. Tapi seueur jalmi mah kalabat anu ngadugikeun ieu teh seseurna mah ustadznya. Jalmi awam mah moal terang ustad. Tapi ya ustad teh henteu hati-hati dina masalah ilmu hadis. Asal bahasa Arab we eusina sae saur Nabi kieu. Bohong teu? Bohong. Kena ku ancaman an luar biasa. Pikasieunna man saur Nabi sallallahu alaihi wasallam man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minar. Sing sajalmi anu ngabohong atas nama kami. Kalabat diantawisna ngadugikeun hadis palsu. Nu dimaksud hadis palsu teh saha atuh Nabi ngadamel hadis palsu sanes kitu. Hadis palsu teh ucapan jalmi tapi diaku-aku ucapan Nabi. Ta eta hadis palsu. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Sing sajalmi anu ngabohong atas nama kami, gara siap-siap nempatan tempat calik dina sini neraka. Ancaman teh luar biasa. Tah ayeuna ya bulan naon ayeuna? Rajab. Aya karena media sosial orang Facebook, Instagram, WhatsApp-nya anu nge-share tenan ngabagi berita. Sing saha jalmi barang siapa yang memberitahukan kedatangan bulan Rajab bakal ada pahala begini. Aya nu kayak gitu. Hampir setiap tahun. Ya palsu hadisnya. Karena kahiji ku hadis sing sanu ngabohong atas nama kami siap-siap neraka. Kena oge ku hadis cukup hijal dianggap dosa lamun nyarioskeun sagala anu ka kuping ku manehanana nya. Jadi wajib tabayyun. Tabayyun teh mastikeun leres henteu berita ya. Para wargi sadaya orang tos tabuh genep orang jeda heula engke sabada jeda ulang langsung kana tanya jawab wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun jazakumullahu khairan kapangsa Ustad ngantos parantos medar ngeunaan
salat Nabi Daud anu tangtosna bakal manfaat kanggo urang sadayana. Mangga para wargi upami bade naros di masjid mangga tiasa ngacung langsung. Mangga beli aya no naros di dieu. Ya, Mang Didin. Bismillah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Patarosana anu kaitana sareng saum Nabi Daud alaihi salam anu dilaksanakan sadinten saum sadinten henteu semantawis abdi kantos nguping upamina aya larangan saum dinten saum sunnah dinten Jumaah tanapi Sabtu upami teu disarangan sareng dinten sata acana sareng dinten saatosna kumaha upamina pas saum Daud keunana atanapi ninggangna dina dinten Jumaah tanapi Sabtu. Nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fik. Saum Daud saum sadinten saum henteu. Sadinten saum sadinten teu saum. Pasti hiji waktosna ninggang kana dinten Jumaah. Atanapi dinten Sabtu. Mungkin minggu ieu ninggang Jumaah, minggu payun dinten Sabtu. Padahal aya larangan saum infirad dina dinten Jumaah. Infirad teh hartosna Jumaah hungkul teu dikawitan ti Kemis teu diteraskeun kana Sabtu. Nabi SAW netelakan la takhussu yaumal jum'ah bisyamin wala biqiyamin. Anjeun ulah ngakhususkeun dinten Jumaah kanggo saum atanapi kanggo salat. Ieu nuduhkeun teu kenging. Kahiji kitu. Kadua aya larangan saum sunnat dina dinten Sabtu. Saum sunnat. Sakuma pidauh Nabi SAW na hadis riwayat Imam Abu Daud, la tasumu yaumas sabat illa fi mafturidha alaikum. Aranya nulah saum dina dinten Sabtu kajabi saum anu difardukan. Ya harus saum sunnat dina dinten Sabtu teu kenging. Kajabi upami fardu. Fardu teh contona we qada. Istri atanapi pamegat gaduh hutang saum Ramadan dibayar qadaan dinten Sabtu. Atanapi saum nazar. Nazar teh wajib hukumna. Eta fardu kenging dinten Sabtu. Atanapi saum kifarat. Umpama orang ngalanggar sumpah saum 3 dinten. Salah sawisna dinten Sabtu eta wajib maka kenging. Anu sunnah teu kenging. Sunnah teh kalabat umpama nawe dinten Arafah mungkin pas ninggang dinten Sabtu atanapi saum Muharram Asyura mungkin hiji waktos ninggang dinten Sabtu. Kalabat saum Daud pasti hiji waktos mah ninggang dinten Sabtu ya. Kumaha masalah ieu kahiji para ulama ikhtilaf. Syekh Al-Albani rahimahullah ta'ala tetap ngalarang saum Daud dina dinten Sabtu. Sabab saum Daud hukumna sunnah. Kena ku larangan hadis la tasumu yaumas sabat. Anjeun ulah saum dina dinten Sabtu. Sabab kitu teu kenging sana saum Daud langkung we dilewat kitunya kayak ahad saum terus gitu. Eta pendapat anu kahiji. Pendapat nu kadua netelakeun kenging saum dinten Sabtu. Pendapat ieu diantaranya dicepeng diungkapkan ku para masyayikh di Saudi seperti Syekh bin Baz, Al-Utsaimin, Al-Basam sareng nu sanesna. Kalabat dina kitab Bulughul Maram bab siyamu tatawu bab saum tatawu hadis ya aya. Dinukil ke Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah
para ulama anu mensyarah anu ngajelaskeun kitab ieu nalika nerangkeun masalah ieu langsung berhujah ku hadis saatosna dina kitab Bulughul Maram. Yen aya hadis ti Ummu Salamah Rasul sallallahu alaihi wasallam sering ngalakukeun saum dinten Sabtu sareng dinten Ahad. Ya hadisna ti Ummu Salamah tur hadisna sahih kahiji kitu. Kedua, salah sawios istri Nabi sallallahu alaihi wasallam dina dinten Jumat saum. Saum dina dinten Jumat. Ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ditaros asum bil ams nah anjeun saum teu kamari. Kamari teh berarti dinten naon? Kamis. Saur eta istrina la abdi teu saum. Hal satasumina godan anjeun bade saum teu enjing. Berarti enjing teh naon? Sabtu. Henteu. Fa'aftiri lamun kitu mah buka anjeun. Ulah saum hungkul dina dinten Jumat tanpa diawalan ku dinten Kamis atanapi tanpa diteraskan karena dinten Sabtu. Hadis sahih. Tur hadisnya nuduhkeun yen kenging saum dina dinten Sabtu. Kumargi kitu sapari ulama netelakeun larangan saum sunnat dina dinten Sabtu aya dua kemungkinan. Kemungkinan nu kahiji tos mansukh. Mungkin pernah ada larangan eta, tapi dimansukhku dua hadis anu nembe. Dimansuh teh tos dihapus, tos teu berlaku. Akhirna kenging kadua hadis eta upami teu dhaif atanapi teu mansukh, hadis eta syadz. Syadz teh hartosna bahasa urang nama nyeleneh, nyimpang tina kaumuman. Kumargi kitu para ulama netelakeun kenging saum sunnat dina dinten Sabtu. Walhasil ieu masalah nu diikhtilafkeun ku para ulama nya. Tajanten sia saum Nabi Daud dinten Sabtu kenging numutkeun mayoritas ulama sabab hadis anu ngalarang eta aya dua kemungkinan tadi mungkin terus dimansukh mungkin wae eta hadis syadz. Eta dinten Sabtu. Kedua dinten non infirad hadis salat saum khusus dinten Jumaah. Kumaha upami Daud pasti hiji waktos maninca kana dinten Jumaah. Kanggo ihtiyati kehati-hatian langkung utami di sambung sareng dinten Kamis samemehna. Arba'ah saum upami Daud pasti ninca kana Jumatnya maka saum dinten Kamisna. Kanggo ngahindarkeun larangan infirad saum dina dinten Jumat. Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu henteu, mangga Ahad deui. Senin henteu, mangga Salasa. Rebo henteu, mangga Kamis. Jumat henteu, mangga Sabtu. Ahad henteu, itu teras. Eta ihtiyati wallahu a'lam bissawab. Ibu-ibu di Pengker aya aya sok ya mic-na. Bari ngantosan ibu-ibu dang mangga di pendengar aya tina WA Ustad. Mangga. Bismillah, assalamualaikum Ustad, mudah-mudahan Ustad sareng kru disarehatkeun. Ustad bade naros apwan mempar tina bahasan dupi jalmi anu sok janten panarosan kahin pamitos pupusna tiasa didoakeun ku putrana, mohon pencerahanana ti Ustad. Sukron jazakumullah khairan. Ti Ajudin di Purwakarta. Ajudin di Purwakarta naros upami jalmi kahin teh dukun sok jadi tempat patarosan naros nomor nalo kitu baheula mah nya togel atanapi
barang ical atau napi nutu damang atau macam-macam hoyong benghar yang dukun lagi miskin hoyong enggal kengeng jodoh yang dukun lagi jomblo tak gitu hoyong melet nu geulis istri dukun teh gitunya ayat nu kitu dukun seueur jadi dukun seueur ditaros suparos beunghar padahal dukun lagi miskin hoyong gaduh istri nu geulis padahal istri dukun oge teu geulis terus maut nah pala putrana kenging ngadoakeun tergantung kalabat Imam Syafi'i rahimahullah nalika ditaros ngeunaan tukang sihir nah tukang sihir teh kafir atanapi henteu kalabat dukun nah dukun teh kafir atanapi henteu maka Imam Syafi'i netelakeun arini sahrak coba tunjukkeun heula sihirna teh kumaha praktekeun lamun dina praktek sihir atau napi praktek perdukunan teh aya unsur-unsur amalan anu ngalantarankeun kufur atau napi musyrik maka musyrik sareng kafir seperti umpamana nyuhunkeun bantuan ka para jin atau napi jin engke dina masihan syarat kasih dukun kadang ngalakukan amalan kufur contoh amalan kufur teh umpamana kadah ngalebetkeun mushaf kana WC kadah nincak mushaf dina raraga ngahinakeun atanapi kadah mencit pepencitan sanes kanggo Allah tapi kanggo si jin eta mencit teh kalebet ibadah qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ucapkan saya salat abdi pepencitan abdi eta lillahi rabbil alamin kedah kanggo Allah rabbul alamin fasholli li rabbika wanhar salatlah anjeun ka Allah wanhar sareng mencit kanggo Allah oge aya kanggo sajabi Allah maka musyrik jadi lamun praktek sihirna sareng praktek perdukunan aya unsur-unsur syirik unsur-unsur kufur maka dukun sareng tukang sihir eta kafir musyrik nah, maot teu kaeng disolatkeun maot teu kaeng didoakeun tapi lamun praktek sihirna sareng praktek perdukunan teh aya unsur-unsur syirik mengukur sulap mengukur nganggo ramuan mengukur nganggo umpamana peralatan kalau seperti tukang sulap kan sihirnya padahal mungkin peralatan atau mungkin ramuan aya jalmi diduruk kurung tapi sugan panas sugan naon nah eta syirik atau nabi kufur tergantung ternyata nganggo ramuan kapungkur kan kurang terus dicarioskeun di zaman Syekhul Islam Ibn Taimiyah suur para sufi anu sakti tapi ngamalkeun naon ngamalkeun amalan-amalan bid'ah aya anu tiasa ngapung aya anu tiasa diduruk terak mah terak tapi teu panas teu naon sadayana disebut eta bid'ah eta tipuan setan atuh aya anu kurunyung bari ngapung di pelonggo Syekhul Islam Ibn Bruk temural karotong ditaros naon sababna eta jalmi nah ngapung teh disangga ku jin ngan jinna teh katinggali dibacakeun ayat kursi jinna kabur eta murag aya hiji deui jalmi nangtang hayu saha nu bener antara urang ngadu kasaktian ngadu jajaten naon ngadu kasaktian teh orang masing-masing diduruk saha anu teterak
maka eta bener. Anu kaduruk berarti salah. Diumumkan, diajukan ieu tantangan teh ka khalifah. Ku khalifah disetujui. Bayangkan kumaha bener salah teh ditinggal tina kasaktian. Tapi Syekhul Islam Ibn Taimiyah istikharah terus ditarima hayu. Siap. Wah, iraha dina dinten Jumat. Pas jalmi Jumatan libur ngararumpul naringali. Atuh jalmi teh hebohnya. Akhirna ngararumpul. Tah bade diduruk duanana di payunan khalifah. Eta mah pas bade prung pisan diduruk Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah anjeunna netelakeun abdi nyuhunkeun syarat. Naon syaratna? Samemeh diduruk masing-masing urang kedah dibalur heula dibanjur heula ku cuka. Boga tuh si eta tukang sihir tuh tur khalifahnya tujuan. Si tukang sihir teh ngaleos kabur terjadi bedo. Tas we alimin ditaros ke murid-murid diantaranya sebenarnya Syekhul Islam ya Imam Ibnu Qayyim rahimahullah muridna eta teh. Wahai tuan guru ya Syekh, naon sababna nyuhunkeun dibalur heula ku cuka? Saur Syekhul Islam, sabab eta jalmi samemeh ka dieu terus dibalur ku ramuan tertentu. Ramuan eta badana teh ngalantaran kan moal terak di naon? Diduruk. Moal terak diduruk. Tah ramuan eta bakal luluh bakal luntur lamun dibalur ku cuka, makana kabur. Jadi sanes kasaktian ramuan. Sim keuring mah emut nuju alit. Nuju alit air rincangan. Dibanjur ku spiritus kan baheula mah zaman spiritusnya satesan lampu teh jarang tapi nganggo patroma ku spiritus tek diduruk da teu panas-panas atuh deukeun ka pareumna. Wah ieu mah sigana sulap. Pek tadi diwartosan carana kumaha basehan heula atau kolomuh. Jadi si curug urang basa ku kayaan ku cai gitu nya. Terus banjur di luhureun spiritusna nempel tapi kehalangan ku cai. Kan spiritus mah langsung nya tek kurung kan sakedap. Ta anu kaduruk teh spiritusna hungkul kuritna urang mah masih ka lindungi ku cai nu batu tak kitu tah. Cobi karena spiritus. Tapi lamun kaduruk tong nyalahkeun. Kitu cenah sim keuring hari teh acan pernah nyobian dengan kitu rahasiana teh kitu tah. Tah jadi lamun sihirna pendukurna teh teu aya unsur syirik. Nu ukur nipu batur. Seueur dukun tukang tipu. Seperti dukun anu ngagandakeun artos aya nu katipuna teh sanes jalmi awam tuh. Polisi aya, tentara aya, dokter juga aya, pengusaha aya. Tah rek lapor isin gitu nya. Jadi aman dukun. Seueur tukang tipu. Jadi sanes mempraktekkeun praktek anu syirik atanapi anu kufur mengukur nipu, maka dukun sang tukang sihir anu kitu teu kafir teu musyrik tapi maksiat. Jadi nu kitu mah upami maot tetap muslim tur wajib disolatkeun, wajib dikuburkeun di pekuburan kaum muslimin sareng wajib didoakeun ampunan sareng rahmatnya. Sanaos profesina dukun tapi praktek perdukunan teh mengukur nipu teu aya unsur syirik teu aya unsur kufurnya. Wallahu a'lam bishawab. Ti ibu-ibu, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustad widi tumaros kumaha upe urang sedekah ka masjid
Tapi masjid nate dianggo ngalaksanakan perkara-perkara anu nyimpang tina sunnah. Teras gogorowokan kana speaker. Kadang dilebet nate upaya pangaosan ngararoko. Aduh, kabayang kebulnanya mulek. Mal hegar eta masjid. Da masjid sakumalega umpama saperti masjid urang. Hiji we anu ngaroko di juru da mabok sadayananya. Tang bara di luar, tang bara di lebet di luar anu ngaroko urang di dieu. Kalebet atuh. Bauna teh. Zalimna jadi ngaracunan batur. Si hasebna kasesep ku batur nempel dina paru-paru. Jadi panyawat. Zalim. Tukang ngaroko sanes ngarokona di kebon teu aya saha. Tara pernah di bumi, tara pernah di painan batur. Tetap zalim. Ya, saja bi zalim ka diri sorangan, oge zalim ka keluargana. Sabab uih ka bumi, paru-paruna anu pinuh ku nikotin, nu racun, pinuh ku bakteri. Eta teh ngaluarkeun tina nafasna bakteri sang racun. Nempel dina dinding, nempel dina hordeng, ngotoran udara di bumi, kasesep ku isina, ku putrana, lebet karena paru-paru batur, karena paru-paru isina ka putrana. Penyakitan weh. Jadi kazaliman perokok teh siga kitu tah. Sanes mengukur zalim ka diri sorangan tapi oge ka batur, sanes ngarokona tara di painan batur. Tetep efek tina rokokna paru-paruna kotor. Aya nikotin, aya racun-racun kimia saurna teh nya tina hiji batang rokok ngandung 6.000 jenis racun. Tina racun kimiana, tina tembakona, tina hasepna, tina segala rupi, tah nempel dina paru-paru, kahambuskeun ku nafas, kasesep ku batur. Tah ayeuna aya masjid anu kitu, mah kenging teu urang nyumbang. Lamun eta masjid dianggo alat kaawonan, sanos aya kasayanana pasti dianggo salat, aya nu maca Quran pasti. Tapi secara umum sur kaawonanana. Maka langkung saya pilari masjid anu teu aya kaawonan atau minimal sakedik lah kaawonanana. Pilih masjid anu sunnah, pilih masjid anu nerapkeun Al-Quran sareng hadis kalawan salarasna. Teu aya nu ngaroko haram, dilarang, tong boro dilebet pusina di areal oge kan kita sakama aya perdanya, aya peraturan di pemerintah. Sabaraha tempat anu dilarang ngaroko di atasna rumah sakit, sakola, kalebet masjid tempat ibadah. Ngalanggar aturan pemerintah. Dari lamun umpaman aya nu kitu dicarek keukeuh tiasa diperkarakeun. Sebab aya undang-undangna, aya aturanana nya. Tajanten naung sae tibatan artos nu ku urang disalurkeun ka dinya engke dianggo kaawonan, maka langkung sae pilari masjid anu laras-laras nyunnah kanggo disumbang. Wallahu a'lam bissawab. Aduh hapuntennya tos saep waktosna duikeun ka dieu we heula. Insyaallah ke urang teraskeun deui dina dinten Ahad anu bade dongkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.